Sampurasun sadayana, ayeuna urang ti kelompok 6 tos sareng anu di bade diwawancara nyaeta Kang Haikal. Janten langsung we nya ka pertanyaan. Janten Kang, ari wasta lengkapna saha sareng yuswana sabaraha ayeuna? Wasta abdi teh aslina Haikal hungkul, tapi wastana Haikal teh janten nami panggung gitu. Terus yuswa abdi 26 tahun. Ayeuna masih sekolah atau geus kuliah? Atau kami masih sekolah, di mana sekolah? Jadi atos lulus tahun 2016 di DKV ITB. Janten ayeuna atos didamel nyalira jadi freelancer, ilustrator sareng animator. Terus kegiatan naon anu ayeuna dilakonan? Janten ayeuna abdi nuju ngerjakeun aya sababaraha padamelan, aya di perusahaan rokok, aya di perusahaan baju, aya di perusahaan sajana, tapi kebanyakan di ilustrasi sareng animasi. Akang teh resep ngagambar. Iraha akang resep ngagambar? Cek mama abdi mah, abdi teh mulai ngagambar di umur 3 tahun. Di umur 3 tahun tos mulai ngagambar. Janten pas SD, SMP, SMA teh nya tosnya hobina teh ngagambar. Janten mun keur diajar di kelas ngagambar, keur diajar di bumi ngagambar, pokoknya mah turun gitu ngagambar. Nah, terus akhirnya pas SMA jadi we mutuskan keur ngadaftar ke FSRD, Fakultas Seni Rupa dan Desain di ITB. Terus sebab naon semua gambar teh naon sih, aya sebabna atau emang karesep nyalira we gitu? Sebabnya terangnya abdi sebab pas pertama kali resep ngagambar teh nya resep we tiba-tiba gitu, tapi nah tapi kemarin keluarga teh didukung dan kayak dipeserkeun alat gambar, dipeserkeun buku gambar, janten provide gitu, didukung lah, janten artinya semangat gitu. Terus ya abdi resep nonton animasi, abdi resep maca buku bergambar ya, jadi mibogaan cita-cita hoyong jadi ilustrator, hoyong jadi animator. Biasana inspirasi akang ngagambar teh di mana? Namun inspirasi teh seueur sebenarnya. Janten abdi teh orangnya observan gitu. Janten unggal poe abdi selalu memperhatikan detail-detail naon wae nu terjadi di sekeliling gitu. Misalkan abdi ke pasar, abdi perhatikan, abdi jalan di jalan abdi perhatikan. Mungkin pas rek ngagambar naon-naon wae nu tos ditinggal itu nyalira we itu keluar gitu. Janten misalkan ayeuna bade ngagambar tentang naon gitu, mungkin otomatis nu aya hubunganana datang sorangan gitu. Janten nya atos we gitu ngalir gitu ngagambar. Tapi lamun seniman abdi resepna aya namina teh Oliver Jeffers. Dia teh dia teh seniman tapi fokusnya di buku ilustrator anak gitu. Janten karyanya teh ke anak tapi aksi gitu. Jadi nya. Pertanyaan selanjutnya, biasana akang dapat digital atau Abdi biasana keur ayeuna mah seringna gambar digital sebab abdi terus ngagaduhan media nu efektif jeung lumayan bisa leuwih explore di media manual. Janten abdi ayeuna seringna gambarnya di digital. Sejauh ieu naon kasulitan anu akang lamun menuju ka gambar teh, naon kasulitan? Biasanya mun kasulitan teh paling ageung teh mood ya, mood, terus ngatur waktu. Akang pernah nggak sih ngerasa jenuh? Jenuh pasti pernah ngerasakeun sih. Biasana mun jenuh teh sabab ku project-project nu keur di damelkeun teh hampir sami gitu. Janten kayak misalnya bulan ieu ngagambar, bulan ieu ngagambar deui, janten jenuh gitu. Matakna abi selalu tetap ngagambar nu keur pribadi. Terus ieu naon rencana Akang ya proyek naon gitu? Aya beberapa project nu confidential keneh, janten dan eta acan bisa di share. Jeung abdi aya beberapa kolaborasi oge sareng babaturan nu bakal aya di tahun ini. Pengalaman anu tuh bisa. Oh ya, itu aya project, aya buku anak sareng kredit film. Nah, lamun nu buku anak ieu blogger sareng influencer namanya Nadia Narikasari, itu kan ngefans pisan sabab manehna teh kreatif terus entrepreneur oge. Nah, terus Diana Rikasari ngajak ngajak abi ke ngailustrasikan buku anaknya gitu. Jadi kan jiga asa naon nih, asa mimpi gitu bisa bisa kerja bareng. Terus nu kadua eta video video credit title film. Jadi kan aya film kamari, tahun kamari, judulna teh Cinta Itu Buta. Nah, si film ieu teh pas di akhir nanti kan aya credit title nanya. Nah, abi teh ngadamel animasina sabab atau selami pisan abi hoyong nyobian ngadamel animasi ke credit title. Akhirnya tahun kemarin bisa bisa terlaksana. Naon anu jadi ciri khas di karya-karya Akang? Ciri khas sebenarnya lamun di abi pribadi, ciri khas nu nganggo warna-warna vibrant, nu nganggo motif-motif anu dekoratif, sareng kumaha abdi ngolah visual dina storytelling. Kumaha tanggapan orang tua terhadap akang lakonan? Awalnya emang orang tua teh sebenarnya teu setuju, tapi mereka juga bisa tuh nu sejen gitu, fakultas nu sejen. Cuman teh abi tuh kebayang amun daftar ke fakultas nu sejen gitu, dan abi keukeuh aya pokoknya daftar ke FSRD gitu. Tapi dah sabab abi bisa ngayakinkeun orang tua, abi ge tos naon, tos browsing gitu, kayak iya mun daftar ka dieu tuh tiasa jadi ieu gitu. Janten orang tua ge meureun rada yakin gitu, janten nyata we ngizinkeun. Terus pas di kuliah oge abi tetep ngusahakeun ngagaduhan nilai saya gitu. Pas lulus oge kan abi teu pernah nge-apply ke studio. Pas lulus teh langsung jadi freelance, langsung ngadamel nyalira gitu. Nah, eta orang tua rada rada tetap nge-push ameh abi teh ngadamel di Jakarta atau di studio nya memang, tapi abi teh itu biasa biasa gitu. Nah, akhirnya ya alhamdulillah tiasa, janten orang tua oh ya pantas gitu. Terus kumaha mimitina akang gaduh followers anu loba di Instagram? Awalnya iseng bikin Instagram atau emang rencana? Jadi kan Instagram teh bahasa eta aya pertama kali pas abi kelas 2 SMA, 2 atau 3 SMA. Nah, eta nya iseng wae keur posting-posting foto hungkul gitu. Tapi nah, akhirnya pas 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 kuliah abi jadikeun eta teh platform keur ngepost karya gitu. Tapi dina hiji kesempatan abi teh ngagambar fan art na Meghan Trainor. Terus ternyata abi teh ieu we bobo we nya pas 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 malam teh. Terus pas buka-buka, tiba-tiba notif HP abi teh seueur gitu, 5000 notif. Nah, abi teh lewasnya kayak dia naon gitu. Terus terus pas dibuka teh ternyata si Meghan teh nge-repost nge-repost gambarnya di Instagram manehna, terus nge-follow back kan. Abi tuh jadi naon gitu. Terus terus teh jadi tiba-tiba teh follow jadi 5000 gitu kan. Abi nah, jadi pas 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 abi ngerasa kayak oh saya audiens, janten kayak oh, dia aduh bakal lebih rajin ngagambar gitu. Jadi terus rajin, iya, rajin ngagambar. Terus ternyata ada beberapa oke klien teh nu datang di Instagram, janten oh ya jadi diseriuskan gitu si Instagram dia ke post project jeung gambar pribadi. Naon tips jeung tricks ti Akang kanggo anu bade berkarya tina bidang seni oge? Sareng anu misalnya bade kuliah di DKV gitu. Sebenarnya amun abdi tingali zaman ayeuna, bidang naon pun mun kalian serius, yakin, dan kuat keinginannya, pasti bisa kan. Khususnya untuk seni jeung desain, zaman SMA teh mulai mulai gambar, mulai latihan software software desain itu kudu langsung, aduh, abi kudu kudu langsung jago atau itu udah. Abi kayak belajar software teh di SD kan, jadi kayak emang lami gitu proses nanti. Jadi emang komo deui ayeuna kan gampangnya milarian apa, referensi itu sih paling. Terus ya itu, explore naon lain di sini, mau music video, mau film, mau teater, mau apa, jadi referensinya teh loba jeung versatil. Sareng anu terakhir, waktu Akang masuk DKV tesna benten tes di tes tes nu SBMPTN anu lain anu sanes? Amun masuk kan masuk ke ITB teh FSD fakultas, sami we tes tes si itu aja SBMPTN. Cuma FSRD teh aya tes gambar, tes gambarna. Jadi nyata aku sih beda beda jeung fakultas yang lain. Nah, segitu wae wawancara di kelompok urang. Semoga video kelompok urang bisa menginspirasi ka nu sanes, sareng bisa manfaat, bisa mereken manfaat.